Nah, jadi John, ayeuna orang geus lila heuh teu ingin prank deui, ayeuna orang teu sorangan John di baturan ku CSCS ieu anjing. Kuntul Dikri ya si Kuntul. Kuntul ya tuh Kuntul. Nah, jadi ayeuna teh kumaha mang rek prankna kumaha John? Ya jadi orang kuma tinggali beungeut lah pokoknya. Si Iqbal. Nah, jadi si Iqbal atau si abahnya erek di prankna teh urang amekan we saamek-amekna kumaha reaksina tinggali ye lain settingan euh anjing. Bisi pajarkeun settingan. Tuh teh settingan. Bener ke tinggali si eta kumaha nonton reaksina setong seuri anjing. Pokona maneh ke ambekna bener-bener amek. Siap. Jadi si Ayu ngambek ke orang ngambil si Iqbal kira-kira. Oh, orang mah jadi tim netral. Mana itu bisa ke, nah? Siap. Ayo api nangke, pada mana lah kamera kasih dipa biasa, weh anjing, kumaha hari mah. Tangke, terus weh pokoknya langsungnya ah. Siap, gas. Langsung gas, tapi kelas. Dia teh pertama nama rek ngomong ke KNA, api-api, orang teh 8,000 subscriber. Tangga seta langsung ngomong, orang teh, kumaha. Jadi langsung amek lah gitu. Yang mana langsung. Boleh lah. Hah? Siapnya? Langsung John. Nah, welcome back di Alam Sais B. Nah jadi ayeuna spesial 8,000 subscriber anjir, Bang. Semoga ya tahun ini 100,000 subscriber. Amin. Makin sukses papa nama. Amin. Kalau 100,000 subscriber, ya dari bola tak licin. Total licin. Plus jangan apa Jangan apa anjir. Anjir. Nah jadi alhamdulillah orang geus nge YouTube teh selama 4 tahunnya ayeuna alhamdulillah 2020 hiji hiji. 2000 anu kurang ditargetkeunnya orang teh geus bisa ngasilkeun alhamdulillah nya John tercapai lah. Pokoknya terus support, hatur nuhun kasih ada yang nunggu support. Jadi, ayeuna mah orang berbincang santuy, John. Asli. Saya, anjing tong galau ya tunggu lu, tah. Bapak, mana aya kata-kata tuh jeung si Olan beh tong galau kumaha? Beh tong galau ka mikir rasa teu skip ora ke we raya. Langsung aya langsung. Karena namanya atuh kata Olan. Pokoknya mah lah teu ingat kalau bisa kali rapo. Ayo kita dapat cinta. Ada sih. Orang dapat motivasi. Ya. Satu. Lumayan, baik. So. Ya. Orang kan mau karena cinta gitunya, gitu. Kalau cinta, senang lah. Pokoknya ada satu nama kayak gini, orang diundang lah gitu. Pokoknya. Nama maksudnya. Nama sih. Tidak tahu lah. Tidak tahu lah. Tapi orang mah ieu mah jujur aja ya. Jujur. Si Olan bahasa kereta ningali maneh teh anjing. Maneh asa melongna asa beda sih anjing. Si Olan. Geura kumaha? Anu bahasa kaki wireu ulun. Oh, anjing kucing goblok. Aduh, kucing. Cemburu. Anjing, cemburu aing awe ka tawe kita kenal. Eta pan maneh pa deket-deket jeung anu eta. Dia teh ngomong lah eta teh si Iqbal bahasa kereta kamari di Ciwidey. Cek urang teh heuh. Anjing, aing, nanti aing bahasa kereta setengah mana yang bahasa kereta diungna jeung deket awewe nanti. Itu maksudnya teh, mana yang bahasa kereta diungna, mana si Olan terus. Penting itu orang di sisi belah dia. Olan tengah. Ya itu. Ada orang mah apa anjing si Olan, si goblok ngomong atuh anjing. Ah, jadi sama ya kali. Skip lah masalah Ciwidey mah lain aing eta dengeranna mana nya. Pake jeung ngomong kadi onang sama. Amuran segala, amuran aing teh anjing goreng pisan, anjing nyaho aing teh kan butuh motivasi. Oh, butuh motivasi. Kayak mah ulah kitulah ulah goreng anjing. Ya karek ge wawu kudu kitu sia mah anjing ka aing teh. Oke, amuran jadi ieu mah secara tidak sengaja gitu. Si anjing, ai sia kunaon muluk? Anjing. Ya urang geus sia mah anjing. Urang geus aing. Kumaha hewan naon ieu? Oh, kan teh tuh anjing cinta ieu teh yeuh. Mane ngomong kitu. Mata semangatkeun urang anjing mata semangatkeun naon ieu teh tengah urang. Si anjing tong kitu goblok. Apa ieu? Padahal sia ku aing di Allah ya. Ada sia anjing ku aing goblok. Nah sia wani anjing. Wani anjing. Nah jadi aing jauh-jauh di ditu ka dieu. Kebelaan buat turun aing di kiki udah aing kita kena bawa turun aing di kiki gus nah jadi dia siap akhir
Goreng naon lah kau orang aja. Itu salah satu etik dalam bukan berarti maksudnya tujuan goreng, iya mah begitu. Apa yang aku malah jemuran lah. Main aku mah jemuran. Yang udah kuat jadi gitu bisa. Entah aing mah. Nah, iya balak aing soalnya iya balak. Kan atuh aku lanjut kita soalnya ada yang bahan aing. Aing aing mah kembali sok anjing. Sok lah anjing. Sama jadi itu anjing. Enggak lah jauh-jauh kak dia ya karena akal lo lawakan kita sama kira jadi kita itu gak cicing nah gak dulu ke siap kalau kak siap bang anjing tadi mana ngomong lawan sih salah mana anjing kurang tuh ngomong lawan cing demi Allah nanti biasa kan lagi buat kan dia tadi kata-kata motivasi ya kurang jelaskan ya cek kurang tanya gak juga nyebut dari teknik di onda bernyaman orang manusiawi lah salah-salah etik gitu itu ngegas gitu. Si Aida saluar, itu maksudnya kumaha itu? Ya, tapi ada dihargaan, tapi jauh-jauh kan dia. Jadi harga. Cik, atuh, kalau nanti kalau bahasa teh jaga, oi, anjing. Jaga buah. Kau tak pernah sih, anjing. Kan, kurang. Iya, sih gara. Saya ke ngobat, anjing. Nau, ngobat, anjing. Telepon, anjing. Saya pun nau, bro. Bang, nau, anjing. Jadi pala siapa dia, Kak Aida? Si ngomong naon yang mana sih? Ngomong apa tergenap pisan ke orang aja? Pak, Pak, Rina, Pak, Rina tergenap naon nah, gitu ya enggak ya, baik sih tadi mana ngomong naon tadi? Nanti ngomong naon gak, sih naon sok jika anjing, Pak, nih, guys, naon ya, itu serius, iya kacamat dia wae. Enggak sih sia kurang aing tetep. Eh dia lah hampura bisa kayaknya nah jadi. Nah jadi kieu aja. Aing mah aing mah pasti ngabela mana. Eh eta ge hampura pasti kan urang nya manusiawi boga saat kan ieu ketapur aing tiba-tiba jeung ngaragas ieu kafe naon maksudna. Sari pandang teh dieu mah geus. Ya urang garuk di luar, ke para di dieu mah. Heuh da di dieu mah era sok bal sia wanita kasih ieu anjing. Aing teh jago gelut. Sia aing mah lain masalah jago gelut, bal mah nya aing dik digulung kuduan sia anjing tematuran aing. Aing geus ngabela sia anjing. Anjing jadi ka aing kawe nya lah. Geus wes. Teu wae mun mun sia mun yang aing mah anjing. Teu geus cek urang mah pula sia teh. Anjing mana kieu sia. Tadi nyatna leuk kaon di SMA. Nah urang bari anu kemarin teh aing teh sang cing happy. Aing teu geus anjing sia ngomong ka mana kitu anjing. Nggak, saya nama ulah si Linut. Dua nama yang aing dar, gimana? Nyesok di luar daripada di dia mah. Di naul itu di luar, nyesok bebas. Eh orang mana, kumah itu. Nyesok dek di mana? Dar yang aing mana sih? Bebas sok hari itu. Ada ibu kumah aja, secara baik. Baik, gak siap, tersalah bang. Ada ibu orang mah tersalah, nyesok kumah. Ada rekaman kan diri tuh. Kalau orang tadi kan orang tak apa nanaon kan cuman ngetarikan salah satu itu kan ngetah kurang terus tiba-tiba ijo kekeng aja pelut manya mau bilang kurang kicing ya terserah gitu ada mama ya sok wey satu kuha itu nggak saya nama darewasa lah ngasih penduduk iya nah ayo dewasa cuma orang Dan lain kita ke dewasa nah. Karena masalah mah selesai kena ku hayu tentram lain baku hantam. Tentram tai ai. Abi ngebelaan jauh-jauh tadi si orang gitu itu dihargai erok sama kumaha. Nah, tapi punten ada ya, bi kan nya ieu maksud nama kan KNA gitu biasa. Kan dia teh abi aya salah ngomong tapi nya kan abi geus kentah hampura oge gitu. Nah, tiba-tiba keukeun ngegas wae gitu. Kan abis bisa jelaskan tadi emang abis salah gitu nyebut diondang kan bisa jelaskan gitu sok enak kan rumah di tanggapannya gitu jadi ngegas jadi amok-amokan ya soak lah tuh abis gitu ayo terasa ke mana ayo terasa penangun mana tiba-tiba terasa ke ulang guys nama sih itu ayo nama tau ayo mau ngajak oke lah guys nama sih ini sok mana sok hayangna kumaha bang sok kuaing di baturan mana beres ayeuna ya ayeuna urang mah secara dewasa lah geus gede kieu mah geuda beh pure gegelutan gitu da teh dari bari bangsa mah gegelutan gelut gitu
Karena maksudnya enggak kalah dengan cinta orang teh jago oge gitu karena gelut lah heuh nya. Lain ngelain tukang gelut lain. Heeh, tapi nyaho orang oge lain tukang gelut bener gitu. Hayu urang mah da karena gelutna teh ahli gitu. Eta ge da teuing sih. Oh, gua anu ahli gelut mah. Heeh, kabeh ge gelut mah pupek. Heeh, kabeh ge gelut mah pupek gitu. Heeh, sok ieu. Mending di luar ayeuna daripada di dieu. Di rumah era pohon jalan. Nyaso. Di luar sok di mana? Di mana sok di luar di mana? Dar ayo urang di luar. Pedung Cipedung lah. Kagok. Kagok Cipedung mah anjing deket kene. Di mana tuh sok panggilnya? Terus anjing dulu di kosan lah goblok. Cuma anjing lo baru riwayi goblok jadi jelema teh sih nyao. Jadi kula anjing. Si anjing goblok. Nah, aing mah geuleuh anjing kasih ya. Kasih nyao sih situasi nate. Ya mana oke lang salah lang. Main nang tenaga nakak. Iya ereknya kumas ya. Dah aing geuleuh anjing. Ya anda laku sih teh. Sok asia tong di iji pihak ai nama mane teh geus gede ayeuna heeh ieu mah ka rek imam rengkeun sia si ayu ngabela anjing mah nya aing teu ngabela goblok ka baturan ka ngabela teh ku kitu carana oge cek urang mah nya mane jadi penengah lain mbah mane ayeuna yang kumaha berarti mah mane hayang sok lah jeung urang we ah sok ini sok di mana anjing urang mah dukeun aing teh saha anjing si mane mah geus jeung cewek balik aing mah ieu mah sok bang anjing serius lah. Eh kan, ieu kumaha serius kumaha sok geus tular dari asal deung geus atuh nanaon geus eureun cete siap budak gitu lah heuh ieu urang mah jadi tagih hapura gitu urang geus boga salah gitu paling hapura sagelut ayeuna anjing heuh sok lah kumaha maneh we sok di mana aing ngelieur keukeuh ngajak lut wae di nya heuh lah teu aya pengen gelut heuh sok jaga anjing sumut teh goblok eh si anjing cing sih perusahaan ayah yang sangat balah aja heh sok mana kekau yang ngajak lu di mana gitu ya orang mah heh sok sok pergi mana tentukan pergi mana orang ten mana we orang mah bebas gas sok hayu anjing lah hayu besar anjing dan nawan ayah nanti kia kakak ngadu kia anjing nawan orang sok paling jeng tersalah nawan di koko ngajak lu gitu ke salah satu tipan man atau dah mana kita buka pikiran mungkin dah ingat lagi orang ijelma gitu tiba-tiba apaan ini tepuk buku mah kan gitu mereka masih pasti teh anjing mah tunda lah gara udah nanyi tunda lah gara tunda lah emang eta oge memang eta ge heuh madon kitu anjing lain sih anjing aing mah anjing eh aya mah umur geus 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 kalem-kalem dia kelanan di era tadi kan ulang teh cepat di pasana bapaturan berkeluarga di sok ke kosan gitu sok ini namanya tiba-tiba ayah nama sasap kayak jadi gede-gede kan mulai era tuh kan sensitif mulai era di penengah siapa siapa mau kio rehe bal anjing jadi gitu kan tuh mabok tuh mabok gak lah mana sih mabok lah tuh sok dah mana mun geuleut mah mana bae mana sok itu wanina di kitu dah da urang teh era sama kana kaum mah nya geuleut atuh aing geuna mana di kitu geuleut mah aing mah kan basa geuleut jeung ieu eta oge anjing aing mah sok nya asli geuleut aing mah geuleut mah kana kana ka sabaraha poe kan tadi pas datang ka di ceria gitu nah jadi ayeuna mah mah kan mah maksudna coba ah satu aing da amak ka maneh mah pisan kenapa sih aing mah urang geura sanaon ka maneh tinggal di urang mah suka pikir kumaha eh urang kan tadi geus euy lamun dibejakeun mah kasalahan emang anu pasti buat diundang geu emang urang salah eta urang geus terus naon deui sok nurut maneh urangna di urang sok marah jelas gitu kumaha deui teu da si mah rehe anjing mah sok jetu teh anjing mah atuh kitu lah mulah kitu da urang mah teu aku teu trong mun abdi kan jadi di luar jadi era siapa lah kesalep aja aing malah senyum tong rendah kun gitu bu yang si iya siapa aja aing dapat tuh sambil buruk yang tak tiru nasi kira mana aing si anjing ngomong teh suka manis buruk nggak salah dah mana oke nggak jawab pake aing dah anjing udah enak udah hari cici udah mas bayar udah ngelihat lah bayar kuma mana yang disebut tuh kawan yang oke lah terus si aing tuh nggak bebelas sih lah kayak gitulah mah tuh dah enak sih mikirnya lu
asli itu kan geus jaga di imah alam hanya ngariwu-riwu ngabandingan batu oge kitu enak meulang gelut imah urang sakit lah rame kita di pamontasan tiba-tiba keluar sok di luar di mana teh geus pasti batu gemon arah paleun karena gelut mah ieu teh aya ieuna tapak atau kumaha teh pasti tatanya mun batu oge rame tanya ku dukun sohal ieu ngaru nyam-nyam nyamukan dukun urang tengah jas ke dukun ge tamus di pareman pak geus sok si anjing hayangna kumaha? Eh, si anjing. Nyerang wae. Kumaha kae? Hirup teh anjing. Si alam sarwana. Da anjing kesel. Geus ulah kitu ceburama maneh teh jadi pernah ngaoge lam. Percuma da. Asa diadu dombakeun oge. Ayeuna diadu dombakeun oge. Anjing aing teu ngadu dombakeun aing ngabela maneh anjing. Ge emang nya ngabela teu kitu oge carana sia teh. Sia anjing da pipiluan wae goblok jelema teh nya. Nya kan urang mah sebagai baturan. Teh anjing masalahna naon heula ieu teh goblok aing mah teu nyangka anjing pirang ngomong gitu sih ngada gitu anjing ngejulang ke NE nya kan tadi rame-rame aduh aing ngajak si ieu anjing ah terus kadung mah anjing sampe teu ikeun lah sok lah anjing jadikeun grup lah bah euy sok ari ieu teh mah anjing ngaliwokeun naon da tadi aing teh ngaliwokeun jadinya nu mimitian bahasa cepat jalan nyelotit kieu baru lah terus kalem terus bawah satu terus etalah etahan pura dia masih kena ngetuk ngegas gitu loh sok berang kudu kumaha deh ya tuh menurut mana sok halusnya terus ayo belum lah anjing sa yang harangkan kira anjing eh kumaha lah gelut ke mayu anjing lah iya gelut mah gelut lah gelut dulu lah sama gelut ya kenapa? Kok mana yang si Aik gini yuk? Bebas udah mah. Hah? Bebas. Yang mana Aik mah gini saha? Aik gak rek nanya ke mana itu? Mana sebagai bahan orang? Rek mantuanmu? Gak ada tuh. Mana yang lu lah orang kayak gini yuk? Mana yang lu lah? Tau orang? Tadi ya berarti ini. Kalo kenal anjing mah nya birau beting. Oh, kenal. Mana lain heueuh di atuh pan jadi panengah kudu rada jauh heueuh. Da urang kumaha jadi panengah ge salah. Ieu, geus kumaha deui ya ieu teh naon nih. Urang mau ge ngomong maning urang di luar. Heuh, sok hayu atuh bae lagi ulah. Hayu atuh. Kalau atuh urang heueuh. Mau. Geus geus. Urang ieu tiba-tiba salah naon coba di dieu teu ieu liwo-liwo. Orang tak pernah nawan balik lagi kan tujuan lagi ke NA, nah jadi ngamukir. Aing tegena anjing sih balik itu pun buruk sih anjing. Eh, sesuai lama balik. Eh, sesuai anjing. Sia anjing. Kayaknya kumaha aja anjing. Sia anjing tong gitu carana goblok. Oh, sok kayaknya kumaha bereskeun lah ayeuna teh anjing. Eh, anjing sia anjing. Sia anjing sia repot kerehe goblok. Aing teh rek naon ieu teh? Ah, ieu anjing aing mah balik anjing kapan ieu mah? Ieu anjing aing mah balik anjing naon jadi kieu anjing. Jadi urang mah kadieu teh kan hayang silaturahmi niat teh damai. Jadi anjing kieu anjing tatayan anjing. Aing mah mending balik wae kapan ieu mah anjing. Aing mah balik kalah mah anjing mau jadi kieu lain buka mah tidak aing naon di dieu. Jor atuh anjing. Eh nyatos aing balik atuh. Baik, ini mau nari gitu mah. Si anjing ada kemana, goblok? Balik balik. Bener, anjing ngakak, cok anjing. Aing kada buat mana gitu anjing, cang teh wilasi olan anjing.
Rek modelan sih ka panggi ku si Iqbal cek aing teh nya. Oh, usah urang teh. Kurang gripingna kurang. Tapi alus. Sawa lain mah ini. Tapi aneh bitu nya ka settingan teh. Anjing mah ora apa aing dah luar. Pojok kelut kumung nawa aing tah panah naon teh aing teh. Teh gelo teh kesek mantong aing ada gitu mah. Video lah pasti Iqbal video langgur. Tadi pareng. Oh, tadi pareng. Dua kali tadi saya wani, benar wani. Nah, ayo guys kapak sama bila foto ini. Bulan-bulan atau tahun-tahun ini jangan aja keluar aja percaya teh kalau kita prank deui boy orang mantap kata alam saiz bag saya di dieu karena warga gas. Pada mana?